Kenging umi sarang bapa diulara rugi abdi keur nyiar pangarti hasil bapa kalaku sanren bili abdi maot manten sabab daya nulungan anjing amal sareng iman doakeun abdi sing rajin sangkan jadi jalma alim penerus para alimin penerus para nabiin hampura abdi hampura dosa hadap ummu jeung bapa nu teraos karasana lamun umi teu ngahampura engkin abdi rek kumaha abdi pasti cilakan akhir abdina naraka Allahumma langku unia kana sagala galana terutama karena doa hasil kerja ibu Rama di anggo ngaos putrana loma bakal ngagentos na engkin surga nu mayunan tanaga sarang batina ku Allah bakal diraksa dina sagala petaka di jauh kunu kawasa sarang lamun hasil ilmu hasil ladang ibu Rama bapa umi doakeun abdi keur nyiar pangarti aman bu sairit jalmi nu doib jauh ti ngerti panungtung doa sim abdi sing sehatkeun ibu Rama abdi sangkan bagi dunia.